Alhamdulillahilladzi an'amana alaina bi ni'matil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Dua iman rahimakumullah, ayat ke-61 dina surah Al-Baqarah. Allah ngawitan deui ku kalimat wa iz yang emut nalika kami maparin kanikmatan. Ya teh tos pembahasan kesalapan wain muka salapan. Jadi ya teh tiap kanikmatan tos dipaparin yang dipiwaran ku Allah di emutan, bari tiap kanikmatan nanti itu rarongkah perkara-perkara anu gede pisan, lain anu biasa dipaparin ka Bani Israil. Nah, di ayat ke-61 Allah Subhanahu wa taala mengingatkan, tapi dalam bentuk bukan berupa kenikmatan sebenarnya mah. Yang bertanya teh ketika wa id qultum ya Musa lanasbiru ala ta'ami wahidin. Ingat nalika anjeun nyarita ka Nabi Musa, kami mau sabar ngan ukur hiji tuangan. Kan dipaparin tuangan di padang teh eta teh nyaeta ngan ukur mana sareng sawa minumanan. Tah maranehna nyarita atuh abi mah bosen dipaparin wae tuangan eta-eta keneh, padahal eta tuangan teh kualitasna leuwih hade tibatan ieu. Ngan kitu aya jamak mah kitu nya. Jamak mah sanajan misalna disebutkeun raos teh sakali dua kali, ibu tuang jeung ngepuk raos, mun unggah usik jeung ngepuk raos reos. Jadi aya basa yang pikeun ka hiji waktu mah parayu eta teh nya, parayu tuangeun liwet kana kitu nya. Padahal eta teh tuangeun pun teh nya jaman-jaman nu teu bisa meuli daging baheula teh jeung asin kitu nya, jeung mubah jeung lalap. Nah, hiji waktu mah justru nu kitu teh jadi diteangan, nepikeun hargana teh mahal ge ditebak we. Nah, berarti emut aya paribasa gitu nya. Manusia teh makan untuk hidup, hidup untuk makan. Makan untuk hidup, berarti makanan teh supaya orang bisa hidup. Lamun anu hidup untuk makan satu eta nya hidup nanti untuk makan. Jadi nu dipikiran teh berarti kumaha carana makan. Lamun emut ku urang sadayana bener urang teh makan untuk hidup atawa hidup untuk makan. Lamun ku makan wae urang teh eleh can beres. Nah bisa nyebutkeun eleh atawa can beres dina palebat tuang oge. Urang sadayana sakapeung mah nepikeun ka nyelehkeun sejen. Nyelehkeun dina nalika urang sadayana teu bisa barang tuang ku cara nu dicontohkeun ku Allah. Dina nalika urang sadayana barang tuang nyelehkeun hawa nafsu urang, nepikeun ka aya nu kamurkaan, nepikeun ka hayang itu hayang ieu dijujug jeung sajabatna eta teh dina bab tuang. Sabab lamun manusia tujuanana keur tuang, eta teh pasti aya kabosenan. Tak yang mutanana teh tuang naon ayeuna, ieu geus bosen, itu geus bosen. Tak eta teh hiji waktu mah bener da karasa bosen teh. Ibu tuang sangu wae bosen. Tuang jeung eta bosen. Nepikeun ka cenah aya panelitian, kunaon ibu-ibu teh loba nu stres? Kunaon? Sabab mikiran ayeuna masak naon. Si bapak ditanya, "Pak, hayang tuang jeung naon?" Bapak ngajawab naon? Naon we lah cenah. Lieur. Ai pepek ibu teh pangmasakeun we ieu. Atuh Bu ieu mah geus biasa, bosen. Nah, ieu teh mah kapeung urang mah bab tuang wae oge nya kitu beres. Matak seueur ibu-ibu stres teh salah satunya itu mikiran ayeuna tuang naon teh. Bapak-bapak stres mikiran naon?
mikiran milih selalu ada bapak naik katanya hiji waktu mah senangnya naon lah hiji waktu mah ketika ditanya kabudak sok yang naon yang geus eta. Nah ikhwatimar rahimakumullah, kenapa? Karena kita terlalu terfokuskan pada makannya, bukan pada tujuan setelah makan apa. Ilmu tadi makan untuk hidup, hidup makan hidup pada naon kita iya masalah nama. Jadi kalau misalnya kita sudah ada tujuan da ai ukur sakadar hirup mah atuhnya tuang sakedik oge cukup tuang loba ge hidup. Tapi masalah teh tos beres makan kan orang bisa hirup kan geus hirup dipake naon ada tah lamun geus kana ibadah tong nepikeun ka tuang teh ngahalangan ngabuberatan deukeun gitu. Karena salat tuang heula aya geus tuang pamakaan salat heula itu. Nah, pan lamun misalna urang tujuanna tuangna keur ibadah maka kumaha carana supaya tuang urang teh itu teu ngahalangan kana ibadah malahan mah nepikeun ka semangat ke. Nah ikhwatimar rahimakumullah, lamun ngemot kadinya matak cek Rasul tanya bihas bimriin ukulatun anyukilna sobah cukup ngan ukur sawab oge sebenarnya hiji jelema barang tuangna keur ngadegeun tulang belakangna sangkan bisa ngadeg salat hiji suap ge cukup sebenarnya mah. Berarti sasana kumaha? Iya pertanggung jawabanna. Jadi kalau misalnya orang disebutkan keur ibadah mah cukup sawab oge tah sasana ieu. Sabtina sapiring teh sabaraha waktu? Arahnya 20 wak. 3 wak jadi wak. Mun misalna paling loba 20 wak, urang ngan ukur sawab cukup keur ibadah. Tah nu 18 wak deuna jang naon? Mun teu dipake keur manfaat atawa teu dipake gerak justru ieu teh ngan ukur jadi pipanyakiteun minimal pipanyakiteun teh males sengkat sabab lamun ieu-na eungham akibatna teh nya hoream beuteungna leuleus. Nah maka ikhwatimar rahimakumullah, ketika manusia tidak bisa mengatur makannya ya gitu hiji waktu mah jama-jama cilaka teh kutuannya. Nah ikhwatimar rahimakumullah, ieu sabenerna tah bahasa dina basa Sunda mah cing atuh ngarumasakeun maneh. Nah eta nu Bani Israil teh teu ngarumasakeun maneh. Keur diudag-udag Fir'aun jeung tentarana disalamatkeun terusir sabab lamun misalna manehanana balik dari ka Mesir pasti manehna teh kan ku tentara-tentara jeung keluarga Fir'aun masih aya teh pasti bakal diperangan deui. Manehna teh keur terusir isolasi bahasa ulama siga anu di penjara ditawan anu di penjara kan di pasian tuangna ge kitu teh gitu. Aya nu kantos nyarioskeun eta nu ngaranna tempe teh siga kiripi di pasian tuangna teh nya tong siga naon lagu nu sumbang di penjara iraha ka kodim deui. Henteu sebenarnya mah gitu. Ngan ukur sakitu nya nu sakitu ge uyuhan we atuh da keur di penjara. Uyuhan itu dibere oge da keur ditahan keur di tempat pengasingan. Ieu mah standarna ku Allah teh justru disuguhan langsung ti langit mana jeung sawah. Cenah ketep teh jelema teu ngarumasakeun maneh. Atuh kami moal sabar ngan ukur ieu mah. Hayang kacang adas, hayang sayur-sayuran, hayang bawang beureum, hayang timun. Tah kitu balik deui teh ka dinya. Sabenerna mah lain eta-eta teuing tapi manehna teh hayang indit tina di tempat pengasingan. Sabab cek Nabi Musa teh
cicing di dieu pikeun kasebutkeun 40 tahun. Tah manehna teu ieu teu sabar hayang buru-buru balik deui cenah ka baheula. Nah, maka Allah Subhanahu wa taala miwarang ka Nabi Musa atas tabdiluna billadhi huwa adna billadhi huwa khair atas tabdiluna alladhi adna billadhi huwa khair. Anjeun rek ngaganti anu hade ti Allah Subhanahu wa taala nu teu dibikeun satingkat Bani Israil oge nu baheula cenah ayeuna dibikeun ka anjeun tuangan ti langit ku anu sakadar buah-buahan sayur-sayuran kacang-kacangan jeung bawang. Nah, ka Nabi Musa sababkeun ibitu Misra yung balik deui ka Mesir. Aya nyebatkeun Mesirna teh cenah Mesir ngaran kota ka ditu atuh da gampang indik. Aya nyebatkeun Mesirna teh nu kapungkur Bani Israil nalika ku Firaun. Tapi lawan misalna balik deui ka Firaun ka Mesir ya teh bisa jadi dibalikkeun teh jadi dimusuhan deui. Tapi ya gambaran yang ternyata daripada merdeka dijamin ku Allah ayat Nabi Musa nu nuntun jeung mimpin manehanana leuwih baik balik deui ka Mesir sanajan jadi budak deui. Sabab sanajan jadi budak bisa emam bawang, bisa emam sayur. Tah itu alasan teh kacida-cida. Nah, ka ibad imar rahimakumullah fa inna lakum mas'atun tahtas itu wa duribat alaihim dhillatu wa maskanatu wa ba'u bi ghadabin min Allah. Ayeuna kitu mah ku Allah Subhanahu wa taala teh nya maranehanana di paparin deui we kahinaan, kamiskinan deui, bari dina kaayaan dimurkai ku Allah Subhanahu wa taala. Gara-gara naon? Gara-gara bawang, gara-gara sayur. Padahal mah gampang saban Allah gerek merek itu teh. Nah kan eta keur ngadidik supaya sabar, efek teh bener teu? Sabar alasana kitu. Nah iwat iman rahimakumullah, urang sakedap deui baris mayunan saum. Urang ge ayeuna bakal diajarkeun deui, dilatih deui yen aya nu leuwih berharga mulia tibatan beuteung. Tibatan besi beuteung. Maka ketika manusia dididik Allah Subhanahu wa taala teh tak caur sakitu jam sakitu beres sok aya nu tahan nya sekitar 12 jam. Tah eta teh urang teh keur ngadidik tong eleh ku beuteung. Justru tong jadi sabalikna nalika mau adan teh kabeh sagala diuwakeun, sagala diabuskeun. Padahal mah kan diatur sakan teh wangala perma anu loba nu ganjil teh terus ras salat. Jadi ieu lain pertanyaanna teh lain tuang heula salat heula. Tuang teh da urang mah nu kabayang teh jeung piring jeung sanes buka heula salat heula. Tah kitu. Lamun misalna buka heula mah kan cukup takjilna teh. Bari urang mah takjil teh lain ukur korma. Nah, segala diabuskeun terus kecan tuang. Atuh urang teh rek berarti ripuh deui. Urang teh lamun ku bahasa Ramadan mah urang teh buka ayeuna teh sangkan nalika nuju salat maghrib, isya jeung tarawih teu leuleus kitu nya. Teu leuleus tos cekap aya teu leuleus tapi ku sabab loba teuing angger leuleus tah. Berarti tuluy ieu diatur deui teh di dinya urang teh ulah siga Bani Israil. Insyaallah Allah maparing kesempatan orang sadaya tahun ini bisa kali ngomongin. Aku qouli hada wa astaghfirullah wa atubu ilaih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.